Kawalahanna aman jeung dia puasa doang teh kapencit lebaran. Hudang sih. Ulah leuleus urang. Edan. Hudang. Beuh. Hudang eh, hudang hudang. Eh, Oyak-oyakan ya orang. Atuh sorangan nama atuh teu nya puasa teu nya puasa gitu. Jadi masjid ge can dulu-dulu sakali-kali acan taraweh. Berpertama teh saha nu imam. Atuh saha tah mah batur ja. Oh, gitu lah. Oh. Hudang hudang. Coba yang dem nyeman duit ya beuh, aing nek tareh lebaran ya. Wuh, boro-boro minjeman duit ka karwe kula ge sarua. Oh, cacahan kanu teu boga duit atuh oh lieur ya. Kumaha. Di mana Son? Eh, Ada ya, ada ya diuk ya. Kukuluyaran bae dia beunang. Mana jeung tengah diseureut di lokot bengok banget. Weh, bararu hodong nu lantuh dia. Kelar. Bae sana. Leuleus leuleus urang mah keur niat. Dia keur ngomongkeun naon? Hah? Nah, dia yang nginjem duit kan teu boga duit. Oh. Atuh lieur aing. Oh, teu betah aing. Ari ngomong ngagede, ari tungtung nginjem duit, Oh. ganti. Ngagede mah kudu eta teh atuh. Karena saya mah Karak dipercaya. ah dipercaya, teu ngagede. Anu nu sakampung kan deh itu. Huh, aing. Oh. Sira cacannya tah. Lamun pipi aing mau ngabengkak dah, Oh. lain ngagede. Tong ngabaruh tong Diseureut mah. nyaruan. Karena teu nyambung tadinya. Lain daripada nyacakeun jelema bulan puasa puasa ongko kasebutna meretakeun jelema. Ya kasuntama geus nyaruan, Oh. teu beunang. Ari kula mah, Lalak. ari kula mah tah ku nyaruannya teu sini digegel. Oh, laju. Sieun ge ku juburna, tapi mun ku jubur bikang mah daek. Eh, atuh puguh. Puasa poho. Bapak Harrison, sok ngala nyaruan mah dia. Nah, deh. Belum pargi ngisingna. Atuh kabeh paeh. Jang-jang lagi pasti beunang. Oh. Oh, tebeb dibuat aing harap. Ada mending tebeb bae da duduh lantuh. Heeh. Ai bisa anjeun tama suntama cenah. Bulan puasa. Bulan puasa lantuh. Heeh. Akan harsen sekali. Mendingan kan tadi tuh mendingan ada euy. Oh. Geura tuh kasuntama bisi nganyaruan mah teu galak sama di buri imah kula digigirna di parungpung. Parungpungna eta kurut rangdu di bolongan di tatahan. Oh, dipikir di pawon aing nyaruan mah deui. Pote dia mah. Pargi napi teh ya. Atuh nyaru tambah Oh. nyaruan. Oh. Serius kula mah. Eta keur harita keur pabaretonya Kira reben. di alam menang lima iya lima para boh balunur odeng na ila odeng na gitu amisna amis odeng na Parah mun gua deh mah di pawon aing. Parah. Parah. Atuh para iya iya para pakai u parahu. Eh dia kurang di lalusin amat di puasa ngedeng deui hudang deui ngedeng deui hudang deui maksa amat. Ari kula mah kasuntamanya kakarwinya ari puasa eta nya ari ieu mah nya bulan Ramadan ieu Bokanya cacahana aneh. Jadi loba maksudna lalulus mah biasa bae. Oh. Kan sumehna taraweh kula mah. Oh. Sumeh taraweh mah ngan Rata. Puasa mah nya atuh rek sapoe sapeuting teh ya. Oh, nek Kuat. kuat sampai mati geni nya. Heeh, ngan ieu doang taraweh na kula mah yo. Nah. Berat eta. Berat sobo. Berat sobo. Ulah dibiasakeun. Oh, usang bae dibiasakeun mah. Ay, gatim ngomong hukum mage. Pernah neuleuh ieu. Dan Taraweh eucan cenah ieu. Aduh. Puasa nganti nyaho nya teman puasa. Panghareupna bae ngeson. Panghareupna Oh, cenah ge. Adapun iya imam berarti. Berarti dia mah diburi bae nanti rok neuleuh ka dieu ya. Oh. Diburi ya. Sararibuk jelema mah tuh nyarang takjil maksudna mah. Oh, Nah, Takjil. Takjil nu mau Jeung puan puasa. mana? Takil ngaranna. Takjil, takjil. Takjil. Kotak di sisi dong eta. Takil ta. Takjil ya mah. Takjil, ini pembukaan. Oh. Geus ditutup. Naon gitu. Atuh iya. Puasa leuleus sama. Woi, bes. Kahas dia. Ngabuburit keur kamari edan Ke maghrib tutupna tuh. Di pasar kot loba nu dikadekan. Mana? Kamari burit pasar Isin amat ya. Loba nu dikadekan nama. Daging segala. Iya. Lah ya. Bu. Tadi nih ngomong naon? Tadi Jadi ya kita nek ngomong. Tadi enggak sih nangis lebaran naon? Tuh dia jadi dia rek lebaran poe deui jadi lebaran boh. Sekali banyak lebaran deui bae. Kebiasaan. Iya nu dipikiran naon euy lebaran. Ada orang mau lebaran masa poe doang ieu nya teu mikiran mikirannya iya isuk burit. Oh. Burit. Nah. Itu doang. Cok batur mah ieu puasa irit. Oh. Cok saha muntah mah kana rokok irit. Atuh kan kana papajunya. Atuh kitu bae puasa mah komo lebih boros. Tapi loba deui rezeki 6 bulan puasa. Ngan loba deui rezekina. Ulah ragu, ngaranna ragu. Bulan-bulan penuh keberkahan. Tah kitu. Bulan Ramadan. Biasana aya eueuh tah wanci maghrib rujak. Oh, bulan biasa. Oh, biasa mah. Bulan puasa mah aya. Aya serba diayakeun. Berkah berarti. Seuing kelempangnya Ka mana dia? Nyeren takjil mana kunci motor? Takjil takjil bae. Hei, orang miskin tah. Mobil. Oh iya. Aing nitipnya Titip naon? Kang kaleng teh naon tah? Oh, teh mun aya sesa duitna. Oh, Mun aya mah gonteng puan. Timun suri. Atuh timun suri.